Salam sejahtera kanggo urang sadaya. Langkung ti payung puji sareng syukur kasanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Kepala Sekolah Seman hiji Kedung Waringin teu hilap ka Bapak Ibu guru sareng kasadayana anu kusimkuring dipika hormat. Di dieu simkuring ngaturkeun nuhun ka panata acara anu parantos masihan waktu sareng kasempetan kanggo ngadugikeun lian penting. Simkuring aya di dieu pikeun ngabahas pergaulan bebas. Hadirin anu kusimkuring dipika hormat, urang moal tiasa milih janten babaturan. Pernyataan eta leres, tapi urang oge kudu bijaksana dina babaturan. Gaduh seueur rerencangan keudana resep, tapi urang oge kudu bijaksana dina milih babaturan. Lamun urang salah milih babaturan, urang bakal tumiba kana hal-hal anu teu alus. Diajar mandiri dan babaturan saperluna. Tong gumantung ka babaturan, bari urang tiasa nyalira naha urang kedah ngambilkeun babaturan. Simkuring ngahatur nuhun ka Kepala Sekolah Seman hiji Kedung Waringin sareng Bapak Ibu guru anu parantos masakan simkuring oge teu hilap ka sadaya warga Seman hiji Kedung Waringin. Dipina sakitu nu tiasa kapihatur ku simkuring. Hapunten bilih aya cariosan anu kirang ngarenna. Kana manah rupina eta sadaya kalepatan teh simkuring sareng sadaya kasayan sumpingna ti Gusti Nu Maha Suci. Mugia urang salawasna dina kaayaan anu hade, mandiri ulah ngandalkeun babaturan. Salam sejahtera kanggo urang sadaya.